Hari tadi geus di bejaan, tadi ulah berenang kumaha? Bejaan ya. Gorong-gorong cai tarik ka tengah lah ka tengah mah. Lamun teu kitu pemerintah kana tamang mah. Meulit kana tamang. Geus semur dua teh pan ieu mah teu meunang berenang pan di dieu mah ieu teh. Kan geus disanggirkeun di ditu.